Kemudan lenyep ing netra Dananjaya seweng rawit katewengan. Dan lenyep ing netra Dananjaya seweng rawit katewengan. Ya katewengan. Di karaton Madukara kacarios ieu Dipati Arjuna dipayunan ku Pati Sumitra. Rai Sumitra diakang. Kaula nun. Raka Dipati sembah sungkem kaula nun ditarima. Yap ka dieu. Kapalih mana kaula nun? Ka panggung atuh sia teh. Oh, dawuh ti malam. Ngan sakitu hebat. Kakarek urang dipirig ku nayaga ti Betawi kabeh. Hebat. Lain keke. Ari nu bieu saha euy nu nyanyi dieu? Lain wayah kieu wayang buta geus dikaluarkeun bieu saha nu nitah. Aduh, ngerakeun pisan kade jam 2 kareh. Heeh. Sora mah darso pisan. Darso eta ge? Nya. Darsono. Eta sapatu naon? Sora mah alus. Sapatu menika bolokot. Maklum, kakarek urang manggung di hareupeun wahangan. Karek. Lain ieu teh rek manggung rek ngaramet cek urang teh. Tempo. Aduh. Waduh. Tapi yo, dayang bukan sembarang dayang. Artinya? Dayang ini suka di terminal. Wayang bukan sembarang wayang, tapi wayang ini wayang yang sangat fenomenal. Tepuk tangan. Nu tepuk tangan bisa sabaraha urang. Cokot di aing gocapan kayak. Ayo honor aing sabaraha lang? Honor? 200. Ah, ada tekor. Tadi teh naon dayang. Dayang. Dayang bukan sembarang dayang. Dayang ini selalu pakai resep. Wayang bukan sembarang wayang. Wayang ini nayaganya Garumasep. Berarti urang minta honor ti maneh. Waduh terjadi. Siap? Siap. Dayang bukan sembayang dayang. Sembarang ya. Meureunna. Cek aing ge kudu salah di grup ieu mah. Mun bodor mah hare-hare. Mun salah seuri. Tah, urang mah tadi kaleuwihanna teh. Nu alus seurina saha di dieu? Nu alus? Heeh. Si Mang Ibing, Obing. Obing, Obing. Obing. Cek seurina geura dicontohkeun lah. Obing seuri. Nah, kos rek muruhan. Wah. Aduh, buru seuri heula sakedeuk penonton geus karek nako nu kitu geus duit. Eta saha seurina? Tukang seuri tapi butut seurina cenah sok. Geura sok. Kudu dibere duit matre pisannya. Kaciri jelema butuhna teh. Ih. Patih kan ya patih di harna patih. Tah, tah. Peran urang teh naon ieu teh? Aduh eta nanyakeun kene peran. Kudu puguh. Ya. Arjuna Patih. Waduh, Sumitra. Kayak percaya teu beungeut kieu Arjuna. Tong nanyakeun penonton atuh sia mah. Hah? Ya, kumaha sutradara we. Penilaian. Kok Hah? Ulah ka nu lalajo. Heeh, heeh. Kayak aing dikomplain ku TPRI Arjuna goreng patut nu 200 ribu harga. Oh, pantesan harga 200 ribu mah nu kieu. Oh, nu leuwih mahal gitu. Hah? Oh, nu leuwih mahal. Aya anu murah tapi alusnya keur bentrok nabeuh jeung dalang deden gitu ayeuna teh. Oh, pantesan. Hanya maksakeun geuningan maneh teh. Ake pele itu mah nya. Tuh geus teu kapake. Hah, da gagal kamari sabila. Teu kapake. Aduh. Eta. Atau sia bejakeun ka aing. Lain. Lain resep nayaga ieu mah rek kopeah gitu. Heeh. Da ieu teh poe Minggu euy lain poe. Tadina mah rek marake helm ngeun bisi saka ojek. Aduh. Aduh. Sekalian beli surat gerhana. Aya nu ngajawab tadi. Kamari gerhana kumaha kamari gerhana rame ditu? Ah, tengah liwat kalau menurut urang mah teu rame ah. Udah singa Depok. Lain aduh, urang kudu nganuhunkeun ieu. Ka warga-warga anu geus hadir di ieu tempat. Jeung urang kudu reueus. Tingali nu nonton lobana budak ngora hungkul, tepuk tangan pemuda. Hebat pemuda pecinta wayang golek. Di dieu mah tempo nu kasep Belah katuhu. Ah, nu geulis tingali tuh, lebah kenca. Belah kenca. Aya nu goreng bagaimana? Nyebar nu goreng mah euy. Nyebar. Salah sia mah kudu mah. Nu goreng di mana? Pan itu numpuk di tukang. Dah eta. Aduh. Teu naon ieu. Teuh nya. Ieu ulah ngecewakeun nayaga. Heeh. Teu sieun aing ku nayaga mah. Sieun ku saha maneh? Hah? Sieun ku saha? Ku manajer. Oh nya bener. Ah. Urang mah sieun ku mitoha. Nah, kamari keur heuay. Hah? Keur calawak we kieu. Wah. Tembok maneh? Di tembok urang. Ku aduk saemer. Nepi ka pasean di ka ayeuna. Lain nepi ka kieu nanya. Aduh, tempo resep. Tadi urang reuwas oge euy. Reuwas kumaha? Penonton ujug-ujug maleuli keresek. Maleuli keresek? Heeh. Keur diuk? Lain. Naon? Bisi mural nempo urang sugan teh. Pas urang jual arareutah. So, reuwas efek teh jang heuh jang dariuk. Ya, ya. Kumaha kumaha. Urang teh. Heeh. Selaku Arjuna. Heeh. Saya selaku Arjuna lagi punya kararepet. Wis, tolong Sumitra mungkin punya solasi untuk solusi. Ya itu. Solusi. Iya. Mending ngarah lucu di gitu-gitu. Era aku nayaga, era aku penonton. Aduh. Ngarah bodor di gitu-gitu. Main di TPRI nu ka 260 kali na ieu. Di dieu teh. Hah? Rame ti kamari teh teh. Hah? Rame teh ti kamari. Tuh mata kena. Mata geus bingung jalan balik ka ditu masih dipegat. Heuh cik cik ka dieu eta mah akrab we. Pan biasana lamun di kerajaan mah sembah sungkem. Tuh urang mah bebas we ayeuna mah. Tenang. Di dia urang di tukangan kerajaan mah bebas. Bebas. Santai. Tidak perlu wah Kakang Arjuna. Alah, santai. Babaturan lah di dieu mah, babaturan. Panggil saja Ajun. Ya. Biar akrab. Biar akrab. Nah, lamun ka ieu Patih Sumitra. Iya betul. Panggil biar akrab. Haji Ita. Oh iya. Ya. Betul. Haji Ita. Biar romantis. Dalam di Subang gitu. Cik cik ka dieu. Curcol curcol ka dieu. Jadi kieu Sumitra. Kumaha kumaha. Jadi kieu Sum. Is. Sumitra kan. Haji Ita. Biar akrab, biar harmonis. Benar benar. Iya. Cik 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 cik. Aya naon. Aduh, nya suara dalang. Cik cik cik. Akang geura curcol ka dieu. Euy, suara dalang pisan. Curcol mah curug colokeun meureun. Ulah, keur disangka LGBT. Curhat colongan. Oh. Jadi kieu. Cik cik. Pamajikan Subadra jeung Sri Kandi teu puguh-puguh menta cerai. Alus atuh menta cerai mah. Alus. Pamajikan dewek menta mobil, menta imah. Mahal, menta cerai mah tinggal atuh. Ah. Ari aing darek ti mana? Pan salila ieu ti manehanana. Aduh. Batur mah carita teh nyanung. Heeh, ieu mah cerai. Model kuring ya. Aduh, tali itu langsung aja judulan. Judulna Arjuna nyalinung ka gelung. Heuh, ieu. Sok tanyakeun ka lalaki kabeh. Naon sababna mun lalaki ieu salaki lamun nyandung tara bebeja. Oh, anu apa? Pamajikan nu kahiji. Sieun kapanggiheun. Lain. Munding. Lain. Saeutik deui, saeutik deui. Sababna manehna nyandung teh beranggapannya ibadah. Heeh. Nu ngaranna ibadah mah teu meunang dibeja-beja. Nah, ria jeung takabur atuh dibeja-beja. Oh, bener. Mah tak sok susulumputan geuningan. Nya. Tah, gitu. Wey, hade hade. Nuhun nuhun nuhun. Aduh, alhamdulillah. Salah maneh teh. Abong dipuji jo. Oh, nuhun nuhun. Teu cukup ku nuhun, sawer gitu. Heuh, kalam. Nah. Kan gajina ge dianyu kali maneh. Cek saha? Ngerakeun. Geus, pan kurang geus beak. Paingan. Iya. Jadi rek cerai. Cik cik. Tah lamun Arjuna, Arjuna mah pasti pamajikanna ge wih tah kieu. Wah, can meunang. Cek dalang ge tadi Arjuna nu 200 mah kieu. Heeh. Heuh, tapi pamajikanna pasti geulis. Si Badru? Heeh. Subadra. Geus salah. Matak oge kudu apal carita wayang. Heeh. Maca dina buku sia teh. Ah, Apal di galur. Macana buku apal maneh? Nyaan pawayangan. Apal urang mah. Sapa majikan si Cepot? So. Aduh. Pan tadi ge duda caritana. Duda tadi oge. Berarti pernah boga pamajikan ngaranna duda mah. Heuh teu kacaritakeun kawinna mah. Eueuh cepot pangantenan terus direuah-reuah. Aya. Aya. Budak teu hafal. Tah, aduh eta. Bener. Aduh aya aya. Tah eta maneh tara maca kana tapak teh eta. Heuh keun tong dibahas eta mah geus. Geus. Barang saweg imbal wacana. Iya Arjuna sareng Patih Sumitra. Sapraptanipun. Ieu dalang teh aki-aki ieu teh. Terekolotnya. Tawewo kitu sarana. Sapraptanipun nyaeta Dewi Subadra tuminak dhateng ngarsa. Pangapunten Kakang Arjuna. Poro poro poro. Hoya. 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 Ayo. Ayo mainkan. Pamajikan maneh. Hah? Aduh. Iya. Hap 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 hap. Hap hap. Arjuna 200 nu kieu tadi. Nah ieu Subadra geulis dibayar sabaraha ya? Dibere sabaraha. Dibere sabaraha. Peran ieu. Pamain eta mah murah. Hah? Murah. Nah, 75. Oh, pasti di stasiun. Lain di stasiun. Pemajikan aing belegug Oh, aduh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Makanya aya penonton tadi. Weh, weh, neng godain aku neng. Wah, sia pemajikan dalang. Pemajikan dalang. Aduh. Ada apa, Beb? Ada apa Neneng Repa? Apa? Tenang, Boy selalu di samping. Aa Boy. Waduh, Boy dan Repa bener ya. Yo, iya dong. Aduh. Cing. Eh Boy. Lain anu ngagora lalaki gede milik kalane. Salah, lalaki gede hutang gitu. Ya, lalaki goreng patut ge eleh euy. Ku lalaki goreng milik. Ya. Bagaimana saya? Coba curahkan. Ikan hiu makan ikan tuna. Artinya sayang. I love you, Kakang Arjuna. Aduh. Langsung. Cik cik. Aya celana jero serek kok eh. Aya deui Kakang aya. Aya deui apa sayang? Ikan hiu makan teri. Artinya. I love you TVRI. Asik. Tepuk tangan. Aduh. Aya deui, aya deui. Aya. Oh iya, tong luak lieu ka dalang sia. Tong luak lieu ka dalang. Heeh. Bisi kagoda. Heeh. Ih. Ya ampun. Iya. Lainnya nu geulis ke hitu teh ngaberuek gitu. Eta ngaberuek kadepet kunaon nya? Burut bawa. Ngaberuek atuh da. Lain. Sok, sok. Dah kabur hitut tapi mah atuh. Sok, ikan hiu makan hitut sok, buru. Sok. Buru buru. Ikan hiu makan ikan kembung. Artinya. I love you orang Bandung. Nah, aya urang Kuningan, aya urang Kuningan. Cik, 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 cik. Buru, buru. Aya urang Kuningan tadi kita urang Kuningan, ikan hiu makan naon. Ayo, tong ulah lieu. Ulah lieu. Heeh. Sok. Sok, sok buru buru. Ikan hiu makan nasi kuning. Ayo. I love you. Makan kuning. Aduh. Iya, iya bodor, iya bodor. Iya bodor. I love you orang kuning. Kuningan. Nanya. Aduh, aduh, iya bodor. Ikan hiu makan tangan. I love you orang Kuningan begitu saja sayang atau gampang. Sekali deh ikan hiu deh. Coba sekali ikan hiu. Ya ya orang mana deh? Orang Cibaduyut. Orang Cibaduyut. Ah pastinya. Tidak uut, tidak uut, anjir, tidak uut. Power ya mah. Ya. Kucing butut kuda malah rusing atuh da. Aduh. Cing cing naon naon nu dipusingkeun, naon nu dipusingkeun. Kakang Arjuna. Rai Subadra teh buntut orai buntut kuda. Wih, buntut deui ieu mah ya. Bere buntut ku sia. Ya buntut orai buntut kuda yang cerai atuh da. Aduh. Dah. Nya. Percaya? Percaya ayeuna mah. Hebat tah kieu awewe zaman ayeuna mah. Hebat kumari maneh. Minta cerai hebat sia mah. Daripada minta imah. Rek di mana aing sakieu ayana? Benernya heeh bener. Bener deh. Teu mikir patih sia mah. Ya. Naon diri ieu tatangga rame we di tukang. Sia mah di harareup sok. Ya. Tatangga pasea riweuh maraneh mah. Riweuh. Aneh. Cik, tukang beno aya weh. Ejakeun beno aing dengdek gitu. Cik cik naon masalahna teh naon? Cik, balaka ulah sautak saeutik minta cerai, sautak saeutik minta cerai ada apa? Apa kagerangan? Apa salah kakak? Karasana geus ngajanda. Hah? Yeun kakang, buntut careuh, buntut kuda. Kita buntut. Naon cenah buntut? Geuleuh atuh da. Aduh, akang mah teu buntutan tulale akang mah cing sumpah. Buntut mah dipengker. Ya. Aduh, geus ieu nya. Jadi masalahna teh kan batur mah ekonomi. Terus didinya bisa selingkuh. Kakara cerai ieu naon masalahna? Ah, gampang atuh da pirage masalahna. Timuru ieu mah. Oh, pirage aing ngobrol jeung termos nah minta diserahkeun. Bener. Awewe ayeuna nya. Awe ayeuna. Awe ayeuna. Asup akal. Kamari we kuring euy. Dewe. Ngarendeng jeung tangkal cau. Heeh. Eta tangkal cau dibabad ku pamajikan dewek. Heuh, pajarkeun teh aing mah mung boga maru tangkal cau. Heuh, leuheung kitu mah hiji deui pamajikan Sri Kandi. Teu pira aing ngagiwing eta celana jero di kitu-kitu. Ada langsung manehana. Langsung kumaha? Minta dipangbalikeun nu kitu nu renaan. Aduh, aduh. Gusti. Ja, batuk aduh, kakang digeroan digeroan. Kumaha kumaha saya? Ruas, ruas, ruas. Cik, cik. Buntut kecoa. Buntut embe. Iya, silakan buntut. Boa-boa LGBT. Wih. Wih. Ke LGBT. Hah? Tanya LGBT. LGBT teh naon? Gampang. Lelaki ganteng bawana totos. LGBT. Lain kakak. Naon nu bener, nu bener, nu bener naon? Iya LGBT iya. Iya LGBT. Lelaki ginjal bocor total. LG BT. Lelaki ganteng beristri 3. Karek niat. Nah, kapanggih. Dua deui tah nu aya. Ih, engkeun bae tong ka masalah pan tanah ieu. Nya tingali murah hiji tanah simbol eta euy. Simbol bahwa urang rek karageragan bulan dia lain. Honor pasti dianyuk simbol. Wah, kan ieu turun murah. Honor turun. Oh nya bener. Kudu husnudon urang teh. Kembali lagi kana cerita. Ya, kita kembali lagi. Buntut deui, buntut deui. Buntut lagi lah. Sanes. Hah? LGBT teh L na. L na naon? Hah? B. Lesbi. G. G na G. Hah? B. B na biseksual. Betul, T na. T na. T na transmigrasi. Waduh, transmigrasi, transgender. Aduh. Tah eta Jakarta. Astagfirullah. Transgender. Trans. Gen. Gendral. Der. Tah, siapa kudu salah masih bener. Sok trans. Gen. Der. Der. Hijikeun. Transfusi darah. Asa jauh, asa jauh, asa jauh. Gelis-gelis celepeun ya. Transfusi darah. Hah? Waduh. Waduh. Lain. Nyi, ulah waka menta cerai lah. Ulah waka menta cerai, goreng, goreng adat teh. Sautak saeutik menta cerai, sautak saeutik menta cerai. Atuh danayaga. Buntut piit, buntut kuda. Buntut. Buntut. Pelit atuh da. Aduh, nyebutkan pelit. Nya heuh rek teu pelit kumaha atuh. Ayeuna Hajar Aswad kudu dipindahkeun geura ka hareupeun imah. Uis. Lain pelit. Ngomong-ngomong Hajar Aswad, mana geus ka Mekah kitu? Weh, teu apaleun. Aing mau ngalpoe ka Mekah mah. Wah, nya. Di ditu kumaha suasanana? Bari nguseup urang. Bari nguseup tungkul. Heeh. Anu ngajongklokeun. Heeh. Urang ka Tiga Jebur. Heeh. Tah, pas kieu kieu teh urang di Madinah harita. Wah, wah. Kumaha di ditu suasana-suasana? Panas gitu mah. Asa geus bodoran bieu teh nu langlayangan. Geus ku aing. Si mecah. Suasana nancan, suasana naon? Suasana nancan. Suasana Aduh. nancan. Suasana di ditu. Sok notogeun ah. SMS eta teh geus bodoran ieu mah. Meureun moal. Jiga lain sagrup wae di dinya mah euy. Cik, kumaha kumaha. Poho deui ah geus eta mah. Aing Ya. Di Arab mah, di Arab saking panasna. Saking panasna di Arab mah. Mun urang kok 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 eta heureuy Pak Ade Kosasi baheula arapaleun geus nu lalajo arapaleun. Beda. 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 Oh, cing awas mun teu rame ku aing. Perkembangan. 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 Duh jadi deg-degan kieu sih teu rame aing euy. Ya. Moal mau dipake. Ya. Di Arab mah non beda jeung di urang. Heuh, beda kumaha? Ah, di urang mah pandelman teh ku kuda euy. Heeh. Ditu mah ku ucing. Us, maju eta teh. Modar goblok atuh. Mikir atuh mah. Ya, halus dah, halus dah. Tah, saking panasna, mun urang rek ngarokok, tuh kudu ku korek itu mah. Nah, kana batukeun gitu. Geus potong apa? Pasti potongnya. Potong. Potong. Sia maneh kitukeun. Cek maneh teh. Logika aing mah. Cek maneh teh hurung teu. Tah cek aing teh boro-boro hurung potong tah kitu. Oh, heeh. Sok atuh jadian deui. Teuing ah. Lauk we lauk kucing kok. Lauk lauk anu kucing teh geuning. Oh. Lauk nu digolerkeun geuning kena batu panas. Tah. Kucing. Nya. Eta jawabanna teh eta. Oh, eta jawabanna. Bohong teh kucing. Atuh disebutkeun deui. Ya, eueuh Asep Truna aya dalang ieu. Aduh, eueuh dalang ieu aya nayaga. Aduh, nya kumaha? Kumaha teh teh? Dek ditulikeun ku dalang wae ya. Oh, tenang. Dalang 2 jam urang di dieu. Wah. Weh, betah keneh aing kucing maneh rek balik mah. Dalang waktu ya. Ari maneh mikir. Geus ngedrop maneh. Lain. Aing can meunang saweran. Lain masalah ngedrop. Ajeun pasea jeung maneh urang mah di dieu. Naon? Dalang mah puguh nyekel ka imah 20 juta sia 200.000 naik 2 jam. 200.000 teh tidak dalang hungkul aing mah. Wah. Iya ku aing dipentaan tiket dihareup tadi satukangan dalang teh. Paingan sepi. Ye. Iya teh nu sakieu oge ieu teh nu narobros. Nya, jeung ku urang diancam. Hah. Cek urang teh lamun nonton wayang dalang ieu, dalang Umar, heeh. Ulah balik. Umar naon cik? Tong ka tukang. Mung apal cik. Umar Darusman Sunandar. Heeh, benar. Urang geus di Pujaran Giri Harja 3. Cepopon mah milu geus 13 tahun can apal keneh eta. Eta bodoh. Aduh, cek aja bodoh aja deh. Heh, ulah tulikeun deui tadi. Cek urang teh diancam ieu, ulah waka balik. Kan ditu mah wayang nu lain mah mun ngaruat sok dipegat ku buta. Heeh. Ari dalang ieu dipegat ku naon? Ku satpam dihareup. Jadi diancam, dipegat di ditu. Jadi teu daekeun baralik. Benar. Heeh. Neng, ngobrol di mana itu? Gelis. Buntut jalak, buntut kuda. Sugan teh geus cager di deukeutan. Sangkirang diantepkeun lila bieu. Sugan teh geus pohoan. Buntut deui, buntut deui. Cik, buntut? Nya buntut jalak, buntut kuda. Artina, Neng. Galak atuh da, da Kakang Arjuna teh galak. Aduh, maneh mah nya. Saha kadua gaplok meureunah. Galak so teh tiap malam Jumat hungkul. Malam lain nama tara. Cicingan dia ge meja malam Jumat mah. Gus, kumaha banget. Kumaha banget. Aya menonton nu kitu. Kakang. Emang aing banget Bang Bros gitu. Nah, naon deui Neng? Cik, cik, cik. Sebagai perpisahan, Rai Subadra mau mempersembahkan sebuah lagu buat Kakang Arjuna. Oke. Nyanyi, nyanyi. Silakan untuk bernyanyi. Musik den, musik den. Musik. Anak ayam, ojang manuk kalkun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh, kita kembali dengan Mama Dede. Iya. Apa kabar semuanya? Mau digoyang? Waduh, lain seri ditanya mau goyang. Mung. Oh. Apa mau digeboy? Oh. Emang cepopon. Kita goyang sama-sama ya. Lagunya Menunggu. Asik. Asik. Kang Koden, musik. Kade rupa. Pura-pura torek we urang mah. Arah. Hanas geus siap-siap. Ayo, menunggu geus sumangat. Mimiti. Nya jauh ti rupa ya. Kumaha lamun? Oke. Iya, hayang pisah hayang cerai, dia lagu panungtungan. Lamun neng kekeh hayang cerai jeung akang, ya aya lagu panungtungan ti akang oge. Cik, cik. Mangga kakang. Wapu anna wakfir lana warhamna wapu anna. Heup heup heup. Eta lagu naon ari maneh? Tahlil. Lamun minta cerai ku aing tahlilan. Oh. Astagfirullah. Lagu terakhir peruntungan eueuh deui geus tahlil mah. Ya, aing geus tahlil mah geus atuh. Geus, cokot berkat teh. Ih, di sini gunung, di sana gunung. Di tengah-tengah buah kedondong. Hah, artinya? Jangan gitu dong. Wah, Nyai. Ya, lain kuna naon akang mah. Lain akang terido. Nyai minta cerai ke akang. Tapi rek saha anu engke ngajaga Nyai lamun aya nu naon rek saha sok. Akang mah pintar boga jurus. Sok jurus naon? Kenang sang. Oh, siap jurus naon iya ya. Siap. Siap sang? Siap, padungdung. Siap. Ha ha ha. Wih. Jurus naon eta? Iya jurus naon iya. Iya. Heeh. Iya jurus komputer. Jurus komputer. Iya dong. Cik cik aya naon iya? Iya CPU. CPU. Anu iya? Monitor. Monitor anu iya? Yang ini? Yang ini itu keyboard. Keyboard. Iya. Eta nu deket keyboard naon eta? Anu mana? Eta nu deket keyboard. Anu mana? Eta imane. Oh nu ieu. Heeh, gigireun keyboard. Flash disk. Wih. Flash. Ya. Kade flash disk mah euy. Sok loba virus. Wes, nya moal atuh dan wing mah sering dibersihan. Dibersihan make naon? Ya make sabun atuh. Iya. Sabun teh Hah? jangan membersihkan diri. Hah? Bukan untuk mengotori iman maneh euy. Aduh, Ya. Siap A. Ya, deweknya boga ya jurus. Sok. Se teknologi ya mah ya. Seruan urutan. Beda, beda. Jurus naon eta? Jurus Facebook ya mah maneh. Waduh, Jurus Facebook. Facebook. Iya. Profil atuh. Heeh. Ari ieu? Beranda. Heeh, bener. Ari ieu? Nu ieu? Heeh. Anu ieu mah inbox. Heeh, bener. Eta deket inbox. Nu mana ari maneh? Eta. Nu mana puguh? Nu eta. Nu ieu? Ieu mah pertemanan. Pasti mana pertemananana geus ngarebunya. Facebook manehnya. Loba ngan sok kapanggih ku pamajikan. Aduh. Rai Subadra oke gadus jurus. Oh, aya. Aya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Cik, cik. Gaduh jurus. Cik, belah dia, belah dia. Belah dia, belah dia. Cik. Haid. Alah, alah, jurus naon saya? Jurus ojek. Jurus ojek. Ojek. Cik, cik. Baik kan ojek. Anu belah dia naon? Anu ieu? Setang. Setang. Anu eta? Anu ieu, anu ieu. Spion. Oh, spion. Tong nyawanan. Ari nu ieu, anu ieu. Nu ieu? Rem. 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 Eta nu caket rem Nu saya. deket rem naon eta? Hah? Mana? Eta nu eta. Eta deket. Nu deket rem na mana? Deket rem, deket rem eta. Deket rem. Anu mana? Eta nu deket rem, gigireun rem. Anu ieu. Heeh. Anu ieu. Heeh. Helm belah. Wah itu. Paingan pamajikan loba ditilang euy. Helm tumpus. Ya, da geus jurus geus ya. Nah. Geus. Ya enak mah urang ieu lah. Hah? Urang bereskeun di ieu mah we. Oh, karunya. Karunya penonton ka dia rek nonton wayang. Ya. Ya. Hey.